Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail la taqumus sa'ah hatta takuna fitanun badiru bil a'mali fitanan kaqita'il lailil mudlimi asbahar rajulu musliman wa yumsi kafiran wa yumsi musliman wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Shadaqallahul azim. Al-mukarramun para kiai saumumna kiai nu haladir wengi ieu, baik kiai kampung setempat maupun kiai undangan. Oke qori urang anu ti Jambi sareng para kiai-kiai nu sanesna urang doakeun mudah-mudahan kiai-kiai urang sing para ranjang umur anu barokah. Pejabat pemerintah setempat bil khusus kepala desa beserta jajaran, puji simkuring dipika hormat teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj berikut nyambut Ramadan anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan sabada ngayakeun acara masyarakat kampung Cilaku Hilir sing dijadikan masyarakat anu ahli ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sakedeung deui urang baris kadatangan tatamu. Saha tatamu urang bulan Ramadan. Sebab Ramadan itu ibaratna tamu urang pribumina atawa nu gaduh bumina. Ari tatamu kumaha nu boga imah. Semah mah kumaha nu boga imah. Lamun nu boga imah naramah tamah someah tamu bakal betah. Tapi lamun nu boga imana judes cuek maka tatamu moal betah. Sakedeung deui urang kadatangan tatamu cek Ramadan kieu sapoe deui ka bulan Ramadan. Hei urang Cilaku Hilir nu daregeul cek Ramadan cek aing tolol sambut aing cek Ramadan. Lamun sia nyambutna bener-bener aing bakal betah. Tapi lamun sia nyambutna teu bener-bener aing moal betah cek Ramadan. Maka sing bener-bener nyambut Ramadan justru urang di bulan Ruwah untuk persiapan Ramadan. Fadilahna bulan Ruwah litathiril qalbi pikeun ngabersihkeun anggota badan, pikeun ngabersihkeun hate urang tina panyakit-panyakit hate anu nempel. Jumlah penyakit hate aya 9. Urang bahas moga-moga aya waktuna oleh-oleh pikeun yang harapan Ramadan. Amin. Tah ieu hate teh Bu kudu dibersihkeun ayeuna di bulan Ruwah. Bulan Ruwah itu bulan pelantikana para wali. Sakabeh para wali dilantik ku Allah di bulan Ruwah. Wali dilantik naikna pangkat jabatan wali itu dilantikna bulan Ruwah. Maka pantes lamun bulan Ruwah fadilahna litathiril qalbi pikeun ngabersihkeun hate. Mantak orang hirup di titah hati-hati, di titah ngajaga hati. Sok ayeuna urang reka mana sia, reka Bogor, naik mobil atau naik motor nu hadenya hati-hati. Titah hati sugan aya urang Cilaku Hilir mereka mana sia ke Bogor, naik motor naik mobil, naik motor nu hadenya suku-suku, nu hadenya hulu-hulu, padahal nu lembang mah suku. Entah disebut suku nama tapi titah hati
hati. Urang ketika gering, awak urang gering, penyakit batuk, penyakit mencret, penyakit kencing manis, kencing pahit langsung diubaran. Kadang-kadang orang heulaanan riet hulu anu luhur langsung memek ka dokter ge nginum paramek, riet hulu nu handap mek ulah diperpanjang urusan ieu. Aya urang ketika geuling teh penyakit paru-paru ka dokter, penyakit asam urat ka dokter, penyakit jantung ka dokter, penyakit urang salesma ka dokter, penyakit stroke ka dokter. Sae kiai meureun be da eta teh ikhtiar ibadah pikeun sagede urang mah. Urang mah eta ibadah ka Gusti Allah teh boro-boro keur gering, keur cager ge sararang, darareug. Mantap hayu ayeuna urang ubaran ku urang zahiriyah. Ai zahiriyah gering saeutik langsung ka dokter, jaku hayang sehat. Ari hate panyakitna nangglek babara puluh tahun kunaon tilok diubaran. Sedangkan hate al-qalbu ra'sul jawarih, hate eta jenderalna seluruh anggota badan. Anggota badan urang berbuat baik dan bagus, kumaha ceuk hate? Mun hatena bener, anggota badana bakal bener. Mun hatena teu endah, anggota badana lam yabres walam yarcok, teu beres jeung teu cocok. Langsung orang Cilaku Hilir ka dokter ai gering mah paru-paru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cek dokter. Ibu dari mana? Cilaku Hilir, dok. Oh, orang Cilaku Hilir. Iya. Ibu kesini mau apa? Atau berobat, dok? Kira aku yang gak beli batu. Oh iya, emang ibu sakit apa? Atau kuku pada dokter? Tolol deh. Pan aing tanya naon. Oh iya. Saya periksa dulu, cok dokter. Iya, periksa. Ibu emang yang dirasakan apa? Ini dok, hulu lalanjung aja. Enggak kawawa, ini dok, ini nggak buang alam dunia. Ini kalau dibentakan dok, ini hulu dokter penyon kelihatannya. Oh iya, ibu udah berapa hari begini? Udah 3 poe dok. Terus masih ada yang dirasakan sama ibu? Atau ini dok, letang nggak punya rasaan. Kemarin juga ngakan uyah arasin, ngakan cabai lalada, ngakan gula aramis, ngakan teh cili pahit. Atau jelema cager tolol. Masih ada yang dirasakan sama ibu? Atau ini dok, badan leles aja. Kemarin juga waktu ngising tuh nilep. Atau kabeh keur ngising mah tuh udah beraku nangtung burung ngising. Cek dokter, waduh ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Ada gitu dok, eta getih aya anu jangkung. Mulai dari sekarang ibu jangan suka makan sama kambing. Ih, dokter tolol, can pernah nanya tuh nyemeh. Darah tinggi diubaran, itu diubaran, iya diubaran, hade dah yang cager, bener dah. Jelema kuat ibu potong negus kolot ke rumah sakit sari asa, sari asu, sari asih. Kunaon ku hayang cager, hayang panjang om. Barang datang ke rumah sakit mah eueuh eta kapsul jeung manjangkeun umur. Teuing jeung manjangkeun janggot mata jeung kumis, aya meureun. Tah ieu ketika orang gering diubaran para hadirin zahiriyah kunaon hate. Sedangkan penyakit hate teh aya 9. Sakumaha cek dina kitab ilmu tasawuf, hiji penyakit hate eta su'udzon, hiji hasud, 2 su'udzon, 3 ujub, 4 riya, 5 takabur, 6 kaslan, 7 godok, 8 aing poho, 9 kula teu inget. Kumaha ari poho mah poho bae. Ilu mantuan henteu. Bila aku poho kudu poho hayang sampai inget. Ari poho mah poho bae. Tah iyalah penyakit hate. Anu ieu 9 penyakit dipelakan ku Allah dina hate urang. Titah diperangan, titah dilawan. Sebab hidup ialah perjuangan. Setiap perjuangan memerlukan pengorbanan.
barang siapa orang yang mau hidup tidak mau berjuang, tidak mau mengeluarkan pengorbanan, silakan Anda tidur di bawah pohon Kamboja, paeh beker leutik ulah hirup, itu yang berjuang mah. Benar. Urang teh ngalawan setan, sangheuk salat, sangheuk ngaji, sangheuk puasa, eta teh perjuangan. Dites ku Gusti Allah hidup di alam dunia. Ari naik hayang, ari ujian embung kabeh ge diuji di kelas 1 rek naik ke kelas 2 aya ujianna teh neng. Aya sekolah hayang naik aya ujian embung naik moal. Naik atuh nya. Maka sabab sakitu hadirin wal hadirat diuji coba manusia saha nu berbuat amal pang bagusna hirup di alam dunia, lain paloba-loba amal tapi pabagus-bagus amal. Jang naon loba kitu bagus mah. Kartos Karti gas balik ke Karti mah terus penting dia berarti Karti can ih siapa balelet terus Karti dewek tacan. Iyalah penyakit hati hiji hasud. Naon hasud? Hasud eta lamun manggi batur kanikmatan laju bae hatena nyungkelit. Ya Allah, para hadirin, tetangga kabeli termos, ibu nu ngagolak. Odah ayeuna cenah rodiah. Cenah sia nya teh si masih tuh dia langgak eta si eta boga motor anyar. Kamari kain kuat teu nanya. Jujuk si Odah aing nyaho menang ngeridit bari nyengsol bibirna. Endek naon batur nu meuli motor teteh nu nyengsol bibir. Kunaon bisa nyengsol bibirna lantaran hatena teu beres. Kuduna mah teh eta si anak ku ari masyaallah kebeuli motor. Ya Allah heueuh pangaruh tas eta idi teu nyangka. Alhamdulillah sia kebeuli motor moga-moga yang bisa nginjem. Hatena bener. Nek naon kudusan nyengsol tak iyalah penyakit hasud. Sedangkan ceng Nabi wa kullu dzi ni'matin mahsudun, setiap manusia anu ku Allah diberikan nikmatan baik ilmu maupun harta benda mahsudun pasti bakal dihasud ku tetangga, ku baraya, ku dulur. Ulah aneh ustad kiai istiqomah pasti nu bakal hewa ka urang dulur sorangan moal deung-deungeun. Da Kangjeng Nabi ketika hadirin hadirat memperjuangkan agama nu panggalana hewa atuh mamangna Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Gosok, Abu Dapur jeung Abu nu sajena. Ulah aneh para hadirin hadirat, ialah penyakit hate. Wal hasud la yahsulul maksud, jelema nu tukang hasud ka papada moal hasil maksudna. Contona kieu supaya kaharti. Pak, Bu, Pak, eta lamun besi gerangan karatan, nah laju dihamplas supaya herang rek naros kuring. Anu herang besina apa hamplasna? Tolol plasna. Hei, besi gerangan dihamplas nu herang besina apa hamplasna? Besina. Besi. Ari nu ajur hamplas apa besi? Hamplas. Contoh besi jalma nu dihasud. Jalma nu dihasud mah ketika dihasud ku tatanggana bakal herang ibarat besi. Duniana mungkin loba, jamaahna lamun kiai mungkin rame. Itulah contohna besi. Para hadirin, ari hamplas ibarat nu ngahasud bakal ajur sorangan. Mata ieu penyakit hate rata-rata kabeh buah roga ieu jelema. Kunaon tilok diubara? Ieu nu numpuk warung ieu rame, warung itu rehe teluh ting seleber. Teu beres eta hate. Mata dititah meresan hate di bulan ruah kadituna jeung harapan bulan puasa. Sebab pembersihan roh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wa kullu dzi ni'matin mahsudun, setiap jelema anu diberikan nikmatan ku Allah baik ilmu, harta benda, jabatan dan sebagainya pasti bakal dihasud
wal hasud la yahsudul maksud. Jalma nu tukang hasud moal hasil maksudna. Mantak jalma tukang hasud mah awakna ge kuru. Mikiran awak batur bae ieu. Aya di dieu nu kuru, ulah kasinggung. Terus setiap-tiap nu kuru hasud deui. Mantak ieu lamun aya nu gendut hayang diet, meuli obat teu cager-cager, ngos hasud bagi ge kuru awakna. Masya Allah, hiji tak penyakit hati. Naon cenah penyakit hati hiji jumlahna sabaraha cenah? Moal liberakeun kabeh ku kula sabab lamun diterangkeun ya atuh moal anggus sampai jam 3. Atuh kuari jam 10, jam 12. Ieu mah lain wayang ngomong jeung wayang ngawelit, ping-ping ngawelit geus meulit. Ngomong usum tiris-tiris usum hujan pangsa. Edan. Ya. Pokona makanya pangkatan anyar pan lain deui. Waduh, Masya Allah. Neng geus karawin. Can. Ieu tukang hadroh ya loba di kurir. Ini ngomong geus atuh paparan bae sia mah sekolah ieu. Babatingan. Terus dua kudu loba nerangkeun penyakit hate suudzon. Ieu urang sok loba goreng sangka jeung papada. Ulah sok loba goreng sangka mah teu ngeunah, nu ngeunah mah goreng kejo. Ai goreng kejo mah ngeunah atuh komo isuk-isuk komo kuari nyeuna skor panitia. Asana emang ngeunah mau ngakan skor ieu. Oh bener. Goreng kejo. Masya Allah para hadirin. Naon goreng sangka ya Allah, contoh orang aing mah aneh cenah ka eta kunaon kitu usahana mah biasa bae, usahana mah masyaallah tapi dulu motor 3 imah manehna 3 tingkat ka hiji kotok kadua manehna ka 3 beurit laju cenah masyaallah bae deuleu cenah deuleu kuari mobilna anyar aing mah curiga ka eta badeng-badeng mah eta ngabedul teu meunang goreng sangka ka papada suudzon ngaranna ilah penyakit ubaran Allah teu dibeutekeun kedeung ke ubarna dibere ku kuring. Masya Allah. 2 ta penyakit hate. 3 penyakit hate diantarana ghadab. Naon ghadab? Loba marah. Iya awas ya, ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah, punten Rasulullah aya naon sahabat? Ieu kami ibadah yang ikhlas. Kumaha carana Kangjeng upami ibadah yang ikhlas? Rasul jawab la taghdab miraron. Sababaraha kali Rasul ngajawabna la taghdab ulah loba marah lamun sia ibadah yang ikhlas ulah loba marah cek Kangjeng Nabi. Salaki ulah sok loba pamarahan ka pamajikan ulah sok loba nyerang ngidan ka salaki. Bu, eta salaki ya Allah ya Rabbi deuleu tuh padagang, tanya tuh kuring padagang tuh. Hujanan deuleu. Padagang cocokan, padagang cilok, padagang sakabelaan anak pamaji. Antak ibu kudu syukuran ka salaki kudu jadi istri pendingin ulah jadi istri bensin. Ieu mah usaha teu bebenangan. Terpenting di Cilaku hilirnya. Jadewek balik jam 2. Bebenangan bukan ada hujan cenah untuk barang mali nambah duit tamu mah 60.000 main kana naon dala tuh batur kudu mikir rupa dala salahin atuh kadeuleu ku aing teu buta teu naon batur mah tuh dala rumah tangga kana 3 tahun masyaallah imah 3 tingkat motor 3 mobil hiji. Ya Allah dulu kamar lagi pengajian, Masya Allah gelangna 1,5 meter anting nabagi segede ban mobil angkot sampai lempang nak bongkok ya kongkorong nasa 1,5 kilo ayo mas sampai bongkok ku dewek kita nyusup aja kuling ngoyos mantak sebenarnya ini kadung ini kawin jeung bapak sia kadung ayo mah doang ibarat kita bawa doang ayo mah dipelet kemana-mana tas eta aya di dia bikang nu kitu sekap asukeun ka kulkas munasabah cek Kangjeng Nabi pangloba-lobana umat aing nu ngeusi neraka jahanam ialah ibu-ibu
pangloba-lobana umat Kangjeng nu ngesinaraka ibu-ibu ai barang dideuleu ka surga lalaki ge eueuh hiji acan kamana horeng panghandapna teu kadeuleu ku ibu-ibu pamajikan asup ka neraka didikan salah tah kadenge Pak gas ulah sok loba pamarahan ibu kasalaki dangukeun ku ibu ciri awewe solehah mah mun ngobrol hareupeun salaki tungkul tilok tangga rodiah kieu ya dalakan ibu-ibu dalakan ciri awewe solehah mah lamun ngobrol sadegeun salaki kieu ya ieu na ditutup ku tungtung tiung eta teh adab jeung tata krama sedangkan jelema kuari geus eueuh akhlak jeung adab ilmu tinggal ilmu pinter tinggal pinter sebab al adab seperti bumi tak ilmu seperti tatangkalan kumaha endek jadi tatangkalan lamun lain dipelakeun di bumi endek kumaha endahna boga ilmu lumun teu make adab iya jelema kuari geus eueuh adab salaki ka pamajikan geus kurang adab pamajikan ka salaki geus kurang adab ya Allah buku pamajikanna hideung ya Allah di mana bae dia tutung lah iya geus eueuh adab baca pamajikan tos di warung kanjut laer eta ka laer-laer ka bawah tungtung laer di ulah kitu kuduna sanajan pamajikan hideung ge tos di mana Hajar Aswad aduh meni sedepnya hidung-hidung ya Hajar Aswad loba diciuman atuh mohon apan aya kitu mah sedep deui pan eta teh Hajar Aswad ku Masya Allah si cantik si geuneuh ya Allah para hadirin wal hadirat ya baheula mah eta ibu-ibunya salaki jeung majikan keur panganten anyot neuk muak ya hareupeun salaki pot isin ditahan bulak-bak aya kunaon geus boga anak 4,8 eta ibu-ibu muak hareupeun salaki kelos breng ceos dempret jeung anak-anak mak teu bawa ka isin pan diburi mah aya bapak leh bapak sia ieu jalain jelema cenah aya kitu masalah ke sia juri ya makan aja boy ya lamun nyarios payuneun caroge awewe bahan masuk surga mah di surga mah tungkul tilok daek nalekeun banget salaki bari sumutna ditutupan dalekeun dia tah engke bebeja ka salaki bebeja heula mah maaf bapak tadi nak hadir panirisan ka ditu ka mana ngaranna ka Cilaku Hilir eta taki zaman urang kenaon Pak cenah ge horeng eta nya masyaallah mama hampura kuduna mah eta kamari hampura dosa tanek nis saban kamari si hampura dosa teh salah jeung pamajikan talolol lain pohon asa unggal taun tilok di kuduna mah minta hampura salah kebanjikan Pak hampura mama masyaallah ieu nis saban ieu buku disetorkeun ka Gusti Allah sigana mama ngaloba doraka ka bapak hampurakeun detik ieu poe ieu tah tanggal 14 kuduna mah beurang-beurang minta hampura supaya engke setor bukuna bagus ka ditu kalau Lauhil Mahfuz per tahun buku urang disetorkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah ngeunah-ngeunah para hadirin wal hadirat disetorkan buku tahunan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala kamari keur diskusak Bang kudu minta ampura nyapa diukeun salaki kurang ampura nyapa mama maloba dosa jasa ka bapak loba dosa ya Allah ya Rabbi loba jana kanan ka bapak sampai torek laku mama jadi masyaallah maka detik ieu pe ieu mama mayan diampura dosanya Pak dikitukeun salaki ku pamajikan ngejengkang majak salakina aya ge bapak mah komo loba dosa ka mama loba ngagawekeun bae ka mama can bisa ngalaksanakeun kewajiban seorang suami maka detik ieu sarua bapak hayang dihampura bisi bapak engke ka surga teu jadi gara-gara boga dosa ka mamanya mah cukup jeung aya ge mama
mama kuloba jasa dosa ka bapak pada teteh bapak leungit duit 1 juta ku mama dipaling dari bapak. Aja bapak ngomong na bae duit. Pakai beli baju. Ku bapak Allah. Bapak sampai lalir ya duit tadi tadi ku mama masih gridonya Pak. Coba cek salakin nunggus mangges ku bapak ge diridokeun. Bapak ge sarua bae hayang diampura dosa ku mama. Pada teteh bapak ngomong gawe ka Jakarta 2 minggu padahal bapak kawin deui mah. Kawin deui masyaallah. Mama leungit anting sabeula eta dicokot ku bapak teu pake mas kawin mah. Endek ditalak wari ka aku geus boga anak 4 mah. Atuh pamajikanna tangkorak sia. Eta pasea deui bae tuntungna. Kudu nama siling hampurakeun dosa salaki jeung pamajikan kamari keur nisfu Sa'ban. Para hadirin wal hadirat, cek salakina mah menang naon tadi pacenah ge ciri awe solehah mah lamun ngomong areupun salaki tungkul laju mah mandek kitu nya panya. Oh hade teu naon ku bapa diizinan ulah usuk-isuk langsung kieu ibu. Hop. Cek salakina kunaon sia? Nutupan songo tahun aing bau. Ayo, kita nak kawin di sana dong, kita nak kiri sama tahu, sama salah atau. Aing ke cara kanan. Geus kudu bebeja heuh. Beja heuh. Ibu ka salaki. Masa ulah sok loba marah ieu mah kadang-kadang salaki gede ambek rasa aing salaki. Mun geus nyarekanan ka pamajikan, masyaallah, puasana teh sia mah pamajikan teu bener. Bikang teu bener bapak sia indung sia ih kabawa kabeh. Asar sia aya geus gede adat nanaonan Pak eta adat ku gede-gede teuing. Aya piring disepak. Ya Allah aya gelas disepak. Aya anak ngaliwat balik sakola beletak. Dijita ku mena huluna cek anakna mah ari bapak kunaon teu nyawa aing ge aneh ka bapak sia cenah. Aya ucing ngaliwat ucing teu boga dosa ucing. Waktu disepak clong nyek beta ucing kuat nangkul pepropolan ucing. Kapangi jeung batur ucing ditanya ke ucing. Make bahasa ucing jeung ucing ieu. Kunaon siapa porongkolan jadi cangkeng tah lain aing disepak cenah ku imah eta. Ari kitu sia maling lauk atuh jah henteu. Pan sia disepak teu nyawa aing ge aneh cek ucing cenah. Cek ucing nu hiji deui. Emang imah eta mah sia mah edan ieu edan sia tah. Aya barat dijek cenah ku sia tah mah. Anggas aing kitu mah ngihan hordengna be sakalian cenah. Cek ucing nu hiji deui aing geus ngising be na kasurna burung. Mata ke imah urang baru cek ucing eta ieu gedean bekimar mata kula sok bekimarah latang top cek Nabi lamun ibadah urang hayang ikhlas ulah sok loba mar nah iya penyakit hati tilu tak penyakit hati moal loba obat teh geus moal kurang moal leuwih moal obat bae moal kabeh kiai namun kabeh atuh lembur. Nah iya wani nambahan. Nah iya gimana urunan yang nyaho. Poe kaciro bake nu can lunas ieu. Nu teu mayar bae aya. Bu kudu semangat kana muludan kana rajaban kuduna ibu-ibu mer semangat. Ieu mah kadang-kadang masyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon? Ih kami di rajaban da mere Pak. Aing kabeneran masyaallah boga milik nah 2 juta coba majikan Pak saya tak panitia rajaban bapak mere 2 juta detik amat kesin hayang disapatan ku Kangjeng Nabi mama kita mere emang bapak bayar ceng ada ceng ya tibu haji ya 3,5 juta bangsa aya di dia nu kitu pastilah potongan bener kieu mah air rajaban 300.000 satahun sakali dipenta tilok lunas ari anak hayang HP 3 juta langsung cash kontan meuli di Tenjo meuli di Cikupa langsung cash dibayar. Ya Allah meuli HP eta ge HP Cina can diislamkeun heula. Ya Allah para hadirin ai rajaban ai nu ngomong kieu lamun dipenta ya assalamualaikum waalaikumsalam enak ceng hei rajaban lah kedeng deui bulan puasa nya rajaban nya nyambut Ramadan urang-urang Jamal di panai gelaman jauh isin mereletik isin
Nah mere moal aya ngomong kieu ngomongna kieu aja geura pentan bae cenah deung-deungeun terus engke cenah ieu kakak mah pandeuri sampai kuari teu mayar aya nu kitu bedil nyasak-nyasak alam dunia mending dibedil cek ulama nah jelema kiai atuh ulah karunya jelema mah akhlakna nu kudu dibedil mata ulah sokpel nah ieu penyakit pelit ya Allah ya Rabbi hese diubaranana ieu we nu pelit ulah sok pelit tatangga bae ngomongkeun sia ulah deket sok deket jeung si eta mah haji-haji ge kieu pelit tukang basbet tedekeun gawe di manyana mah daek gawe di mas eta pan beungar teu hayang nya pokoknya nyebut hayangna nya pan beungar ye mobilna ke dalapan siapa teu nyaho aing gawe di dinya nyatu unggal pe jeung onco malulu sampai potong bean hulu aing mantak ulah sokpel ieu penyakit hate nu katiluna entah godop loba mar nu kaopat penyakit hate kaslan ngedul iya barokah kabeh berikut Haji Jamaluddin nu ngomong ya Allah Bu mantap ke ciri jalma munafik macam ke ciri-ciri jalma munafik lain cek Haji Jamaluddin tapi cek Allah di Quran ya ciri jalma munafik wa idza qamu ila sholati Allah. Tah sama rek aing nyaho. Woi, Kiai Haji Fikri sawarana menikot ngah langah paling. Bo, hayang tante gaduh putra doang Ustadz Fikri. Laju anakna mondok jitolol. Ayo siapa? Nu kitu ngaranna melak mudah-mudahan buahna susuganan. Melak pak hayang panen teu melak par. Jadi moal parena nu jadi naon jukut hayang boga anak bisa maca Quran tapi teu belajar maca Quran mohon maaf eta ngaji Quran harese ibu punten kuring baheula belajar Fatihah di ahli qiraat kabeh kudu ka ahlina aya ngaji mah eta hadirin 2 minggu teu tamat ya Allah eta lebah walad bolin bo masya Allah lebai ulah keberang ngaji jeung tukang nang kebo ha mana ngangon bae ngaji eta bapana hade ka dieu nama eta cek kiai ain kurang jero acing mah ain jerokeun bae beneran harese maca Quran ngomong ke sekolot kieu mapan aduh ai maca waduha ge ibu-ibu teu tamat-tamat batur ge wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wadduha eta mah ibu sekolot waduh cek injun hae nyeri naon teh kolot aing tadi waduh deui bae mantap ieu para pemuda pemuda Cilaku Hilir wae ieu dengekeun tenan naon ta maca Quran di mushola tadarusan make sampai keur bae tapi nu maca Quran anu endah ulah nu dadarek dogan ulah kana sampai keur ngisin kana sampai keur waduh batur ge sin mim dibaca kumaha tosmon kadang-kadang baca Quran Rahman Yasin dibaca yes batur ge ya Allah ya Rabbi batur ge ha mim dibaca mana ham emang kadang-kadang baca Quran doang kucing paling lauk imut mah gerem saya lah mantap belajar Bu, tadi bulan puasa ibu mun maca Quran kuanjar anak kuat.
gede di bulan puasa mah eta maca Quran. Kiai baheula mah rata-rata di bulan puasa tadi shotkeun pake wae nu sejen rata-rata ngahatamkeun Quran. Jaku gede jasa eta ibadah maca Quran di bulan Ramadan. Lamun ibu maca Quran kieu Yasin di bulan biasa lain bulan Ramadan, bulan ayeuna beulana, maka huruf iyana dibalas ku Allah hiji, huruf sinna dibalas hiji. Geus lamun urang maca Yasin berarti menang pahalana 2. Masya Allah lamun bulan biasa, tapi lamun bulan puasa Yasin iya ku Allah dibalas 10, sin ku Allah dibalas 10, jadi Yasin 2 huruf jadi 20 huruf. Mata kelamun ibu-ibu jeung bapak-bapak teu bisa baca Quran, baca bae Yasin bolak-balik Yasin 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 cek Mang Yasin heuh ya naon barangkali rebu Yasin eta ibu. Masya Allah ya bu ya kaslan yang adanya wa idza qamu Allah bisa kata korinya suara nak gede leutik aya sugan kula mah suara rek mikna di ome-ome leutik gede leutik mikna tak kiai lagi tuh bisa sama setik-setik mah. Wa idza qamu wa idza qamu ila sholati qamu kabar erangan yang kupikir main rapih bae sih macam ya Allah ciri-ciri jalma munafik mah di mana-mana datang waktu sholat trung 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 tabel beduna geblek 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 cilaku geblek cilaku geblek cilaku geblek cilaku geblek geblek cilak batur mah kuduna mah kacai langsung alaudu nuker macul eureun maculna nuker dagang eureun dagang salat heuh ieu bakal kusal geus eta kaslani kusala jaman taksir ya kaslani kusala mata jelema munafik mah cirida berdatang kusala geus ulah introspeksi batur ulah nganilai batur tilai awak sorangan eta curug sia sing nancep kana beungeut ulah kabeungeut batur bae eta curug coba ngaca balik ke dia wah coba sih ulah doang payawan ayo gara kapan anda mau introspeksi diri iya bu ya wayana ya kaslan eta malas penyakit hati datang waktu sholat waduh Masya Allah para hadirin kesuayana atuh urang teh ketika aya pengajian piceun teh penyakit sangeuk da eta manggogodan setan diterapkeun ku Gusti Allah dina hate urang. Ketika orang datang kewajiban lawan ku orang semaksimal mungkin supaya penyakit kaslan penyakit sangeuk teh eueuh dina awak urang mudah-mudahan perkara jaban amin amin iyalah penyakit hate ubarna aya 5 sabaraha cenah urang terangkeun ubarna mah kabeh ieu sabaraha ya setengah hiji sore kayaknya Kak Haji jam yang ngomong ini kurangnya 7 menit deh lah wadawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadaburil ma'na walil batnil khala wa qiyamul laili wa tadarru'u bis sahar
wa mujalasatu shalihin al-fudala. Ubarna hate aya 5 lamun ibu hate keur pararus jarareng tai marareng hate keur hararen cek budak wari mah keur galau lamun hate keur galau ulah nyeun status rodiah mun hate keur galau ulah nyeun status Pak ngadu karena status Pak tolol dok jelema teh cagur ngaduna ka Gusti Allah urang sok ngaji boga keimanan ieu masalah ki keur pusing ka pamajikan perang status nyieun status pamajikan keur pusing ka salaki nyieun status akhirna rumah tangga rusak sorangan gara-gara sia perang status salaki jeung pamajikan naudzubillahi min dzalik. Terus hormatan kadang-kadang salaki ka pamajikan ngasia-sia pamajikan ka salaki ngasia-sia geus adab di rumah tangga mohon maaf nu kitu geus moal harmonis robah dikuari akhlak robah lamun Rasul Isra Mi'raj di masjid ka masjid Mi'raj di Masjidil Haram di Masjid Aqsa tadi itu ka Sidratil Muntaha urang mi'rajkeun kuari naon akhlak urang tina goreng kanu bagus taekeun supaya aya nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ulah wani ngasia-sia ka salaki, ulah wani ngagoblok-goblok ka salaki. Lamun ibu wani nyarekanan salaki, ngomongkeun salaki komo nyarekanan ka salaki, mohon maaf rezeki ibu ditutup ku Allah 40 poe 40 penting. Sakali ngomongkeun, 2 kali ngomongkeun 80 poe, 3 kali ngomongkeun 120 hari. Munah sabah salaki sia usahana teu mancat-mancat lantaran dicacaplak ku pamajikan. Ngadi ya pamajikan ini ku macet salaki yo. Mun salaki nak mama, ayeuna papa. Mami, papi, mima, pipa atuh paralon ka dituna. Made ya puya. Geus lamun urang hate keur pararusing jararengkel ubarna aya 5. Mana nu kahiji? Fatilawatun lamun urang hate keur pararusing geugeran ngalaudu muka Quran maca Qur. Kumaha cek urang Cilaku kiai jakul mah baheula teu sakola madras teu samateumasan pukolot di tangangon doang urang Cilaku hil heuh tengah orang jadah doang. Jadi kula mah teu bisa maca Quran lamun ibu jeung bapak teu bisa maca Quran copot wudu ambil Quran kebetkeun ku ibu pulututan bae ta Quran kebet-kebetkeun ku ibu geus teu dibaca teu bisa ieu sampai ka tamat sakali nyebetkeun 30 dan deui kebuka deui asar kebetkeun deui cek anakna mah meni rajin barang geus ngadenge ceramah ki jaman ulul bomong sia mah pan batur mah mun maca Quran sok kadenge mun tadarus teh suarana pan mah teu kadenge aing mana hate waduh orang teu beku maca Quran nah nya geus maca Qur hiji ta 2 ubarna hate wal khola lil batni kudu rajin puasa sun. Nah urang nu mantap ieu ngedul jeung loba barang hakan barang hakan be barang hakan dulu boleh tinggal karuna doang dari ibu-ibu kurangan ta barang dahar sapoe sapeting teh saminggu teh pan eta cek ilmu kesehatan ge cenah ge 2 poe peujit hayang istirahat mantap munasabah agama lebih tahu sok aya puasa Senin Kam di samping itu ibadah nu kadua nyehatkeun awak lantaran peujit istirahat 2 poe 2 tah wal batni lil khala wal khala lil batni nu katilu lamun urang hayang barang hate urang keur pararusing wa qiyamul lail kudu daek hudang tipet lain kiih tapi nah hudang tipeting salat 2 rakaat nah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda
udang tipeting salat Masya Allah 2 rakaat batur keur malolor urang salat insyaallah hate lamun keur para rusing bakal cager hate urang insya Allah harudang teh belajar salat nuka opat watatorro'u bisahar sabada urang-udang tipeting ulah hees deui ke salat ya langsung DPDP tawadu tobat ka Gusti Allah lobakeun maca Astagfirullahaladzim wani daya warhamu kama rabbayani shaghira wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal mu'minina wal ahya'i minhum wal amwat. Masya Allah kaditu nalobakeun deui maca sholawat sahajalma maca sholawat sakali ditambah kabagusan 10 perkara 10 rupa kabagusan dihapus 10 rupa kagorengan eta lamun sakal sahajalma maca sholawat 10 dibalas ku Allah 100 sahajalma maca sholawat 100 dibalas ku Allah 1000 sahajalma sapoe sapeting maca sholawat 1000 hakun ala Allah alla yu'adzibahu maka Allah hak moal nyiksa ka eta jalma mata lobakeun maca salaw kartos opat tah kubarna teh nu terakhir wa mujalasatus sholihin kudu daek ririungan jeung jalma-jalma soleh sia ulah boga grup teu paruguh ieu grupna abring-abringan bae salaki ditinggal-tinggal teu naonna salongok anu kitu atuh anjing bring ka dieu bring ka ditu salaki teu diurus anak teu diurus boga grup nah kuduna nu mengajakan ibadah urang yasinan yuk kanu ieu urang pengajian yuk dinten anu di nu ustad anu didinya masuk aya atako segala laju maca salawat terada kebal terada loba ayo tah boga grupna nu kitu ieu mah bring ngaliwat papajuh nu di pasimikeun laju bede ditu ngobrolkeun batur nu dipasinikeun baju ngomongkeun dangdangan salaki diomongkeun kapan anda mau sadar ibo dunia geus model kieu pak dunia geus model kieu jadikeun ucap jeung lengkasing jadi amal anu saleh rapihkeun rumah tangga urang supaya rumah tangga urang jadi baiti jannati wayahna salaki jeung pamajikan ulah gararade adat ulah loba gengsi kuduna saling lemahkeun imam mamah nu salah imam bapak nu salah jangan banyak gengsi penyakit jore anu aya hadirin sehingga jelema moal sukses lamun gede gengsi taya wasilah rajaban penyakit hati aya 9 ubarna anu 5 tadi nu ibu-ibu poho deui teh apal sabara ubarna hate hiji sing rajin maca 2 puasa sunah siapa paling hareup deui 3 hudang tipet 4 loba maca istighfar 5 sing rajin ngaji mingguan di diukanana urang rejengan-jeng orang-orang soleh bakal kasenter ku cahaya soleh amin ya rabbal alamin pas kula ceramah sajam 10 menit moga-moga aya manfaatna mohon ya nomor kemana ya ya Allah ya panitia urang teh rajaban antum teh urang ya Allah Saudara Roy Ahmad Dedes bin Bapak Edi Roy Muhammad Alvin bin Bapak Heru Allahumma ighfir lahumma warhamhuma wa'afihima wa'afahuma wa nawwir dharihahuma wa kaffir an sayyi'atihima waj'alil jannata ma'wahuma waj'alil jannata ma'wahuma waj'alil jannata ma'wahuma wala tu'adzibhuma fi qabrihima Allahumma ij'al kitabahuma fi 'illiyyin waktubhuma indaka minal muhsinin waghfir lana wa lahuma ya rabbal alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha kabiraha wa saghiraha wa awwala wa akhiraha wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina wahdi man jama'a fi hadzal makan bi jahi sayyidi waladi adnan. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan wa la taj'al hadhihi al-qaryah qaryatan ataqaha Allahu libasal ju' bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana waghfir lana dhunubana wa hassil maqasidana. Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'imaha wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal wa na'udzubika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlina wa talamidana wa talamidatina min ibadikas salihin was salihat waj'alna wa iyyahum min ahli al-ilmi wa min ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarwa al-dhair innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana rabbij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Shalli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.